Haturan pamiarsa wilujeng sonten wilujeng patepang dangu deui dina acara dongeng Sunda. Carios anu kapihatur dina judul Ngalajur Nafsu karya Bapa Entang Sumarna. Simkuring Asep Hadian sejak ngadungikeun ieu carios. Wilujeng ngadangukeun. Panasaran, Pok Marsina nanya deui. Kek, asa henteu kahar ti ceuk. Kalincahan-kalincahan tur anu kasebat kawani kitu mah. Naon teh atuh? Kawani dina soal usaha naon ceuk? Ih, karunya. Puguh be. Boga sobat teh can pengalaman. Memang kagelisan aya di Nyi Mar. Ngora kasebat nage atuh rumaja putri keneh Nyi Mar mah. Weuteuh. Tapi pengalaman mah kapan eleh ku cece. Kapan cece mah kasebat nage tos pernah rumah tangga boga salaki. Pengalaman ge leuwih tinu encan boga salaki mah kapan tak tage yeuh mulungan pengalaman keur usaha maka cece teu kudu nanyakeun ka dukun atuh da kuduna meureun nanya mah kanu aya pengalaman nanyakeun mah kapan kitu. Nanyakeun usaha hayang maju atuh nanyana kanu usahana keur maju. Nanyakeun kumaha carana hayang beunghar atuh nanyana teh kapan kudu kanu beunghar. Kapan nanyakeun hayang bisa ngaji ge kudu kanu bisa ngaji. Ih, nya puguh atuh eta mah ceuk. Ari nanyakeun kanu tukang norah mah cenah abdi ge bakal senang, bakal boga rezeki gede. Bakal beunghar be cenah. Tapi kakara bakal hungkul. Iraha atuh jadina. Ku ece di bejaan gerak. Peundeutkeun heula pantona bisi aya anu unggah. Tampuan heula di pipir bisi aya bararudak anu keur ngadarengekeun atawa saha beta tangga. Ieu mah ulah kanyahoan ku batur elmu nage matih. Elmu nage atuh menang sabulan cece teh nganapa anak tapa nage berat deui. Gitu cenah. Atuh Nyi Marsina gancang nutupkeun panto nu tadina rada melenge. Malah memeh nutupkeun panto teh diilikan heula keluar kakenca kakatuhu bisi aya anu lian di buruanana atawa di pipirna. Sok atuh ceuk kumaha elmuna rusiahna teh kumaha. Lamun tapa atuh nya tapa lah. Sugan moal paeh ku tapa. Cenah tina kayangeuna hayang bisa nurutan Nyi Rosni. Kieu geura Nyi Mar, cece ge teu sangka
nya kitu teh kapan takta ge teu sangka tadina geus kitu be aya ilham ngadadak tina kayangna cece teh hayang aya pangaboga hiji peuting teh breh we inget yen baheula samemeh boga salaki kungsi cece teh heureuy nya heureuy mah kitu be jeung jelema nu sejen atawa jeung lalaki sejen nya anu sok ngaheureuyan ka cece teh harita mah ngaranna teh Den Musna anak anu beunghar nyaho meureunnan Nyi Mar oge duh atuh eta mah sanes nyaho deui kenal pisan putra Mama Haji Sumli nupang beungharna di kampung Kukurah tah eta ayeuna mah geus boga anak hiji gedongna ge atuh manis singgrong bubuhan putra Mama Haji Sumli ngan hiji-hijina malah kapan Mama Haji nama parantos pupus mohon kapan abdi ge terang waktu Mama Haji Sumli maot teh tangtu be nyace warisanana teh meureun bro kadinya ih nyapuguh be atuh tah yeuh kamari ieu mangkukna mun teu salah mah poe Salasa kabeneran waktu cece teh erek ka kota ka pasar patepung jeung Den Musna teh malah keukeuh be ka cece mah mang akangkeun teh meuni lekoh mang engkangkeun teh lain akang tapi engkang kabeneran deh eta ge ngan sorangan cenah mah tos nyokot duit di bank ngajak be babarengan di kota najan cece rada palalaur ge sieun kapergo kuno wawuh atawa anu heug wawuh jeung cece atawana deui meureun wawuh jeung pamajikan Den Musna tapi dabongan diajak-ajak bae harita teh kitu mimiti panggih deuyna berbe geuningan siga nu leuwih bogoheun ka cece nepikeun ka nya kitu ngolo-ngolo sangkan cece teh iraha bae ge rek dijieun anu ngora panasaran cenah ka cece teh mangkukna ge balik teh geuningan pas anu kasebatna poe kamari poe Rebo ka imah cece dahareun teh geuningan nu ngeunah-ngeunah papakayan pangmeulikeun duitna oge mere antukna atuh meureun ceuk pikiran cece teh keur kieu mah make jeung kudu sieun-sieun ludeung be kari kumaha engke nu penting mah duit eta mah ngajak ulin reka ditu reka dieu matak naon urang cumponan be ngajak asup ka toko ngajak lalajo daek be cece mah nah aku cece mah sakalian be diolo dibere harapan-harapan sangkan manehna teh dipikahayang ku cece disanggupan naon make jeung embung piraku cece ge embung diwayuh kuno beunghar mah kamari mah cenah janji deui ka cece teh kudu ngadago di sisimpangan nya atuh tadi teh kasih simpangan subuh keneh malah mah mentas janari teh sento sahur meureun buru-buru be init nyaan eta mah Kang Husna teh geuningan kudu nyoba nyamper ka sisimpangan marukanan teh lain mentas di kota marukanan teh lain metas di kota gitu cek cece teh marukanan teh lain geus di kota cek cece teh tapi kakarajo nu matak ta ieu geuningan ieu balanjaan teh di dieu keneh can diampihkeun
Padahal nu kamari mah nu mangkukna ge can dikaput. Nya meureun anu geus jadi aya sababaraha hiji mah. Nya meureun lumayan be. Rek lebaran meureun aya rezeki nomplok. Nu penting mah ulah kapanggih ku pamajikanana. Kitu Kapang. Panjang lebar Nyi Rosni ngabejakeun lalampahanana. Atuh keur Nyi Marsinah bati colohok bengong hatena. Mangsa ngadenge kitu teh. Tetela Nyi Rosni sobatna lain ukur nembongkeun barang bae. Tapi duit ditembong-tembong sababaraha lambaran nu puluhan ribu teh ditembongkeun. Puguh we panas. Keur mah manehna teh kapan? Saban poe nage berang peuting balik pepeh mikiran hayang boga pakaian weuteung keur lebaran. Marah kungsi manehna nyarita sangkan nyumponan pangabutuh keur lebaran teh cenah jual be sawah nu sakotak nu ditonggoh mah dasok aya anu nyanggap sakur nu rek ngajual sawah tur tanah kebon oge sok aya nu nyanggap meuli. Nyeta didinya keneh tatanggana ngan indungna pageuh keun tong hayang kawas batur cenah. Lebaran mah sapoeun ieu kari-kari kudu ngajual sawah pikeun dahareun sapapanjangna saumur hirup. Hulang kacida manehna bareureumannana beureum ku panas hate lain beureum beungeut boga ka era atawa boga ka ambek. Teu lila pok manehna nyarita. Nya leuheung Cerosni mapanggih jeung urut papacangan bari jeung beunghar. Tapi abdi mah kosong keneh. Kabogoh can boga salaki mah sumawona. Boga kolot sabelah deui ge teu boga bapa. Atuh usaha leuletikan tukang dagang disusuhun. Mana bisa na nyumponan kahayang. Dalamun boga kabogoh kawas cece mah moal asa-asa. Keur waktuna loba pangabutuh kieu mah sigana kawas cece werek ngolo. Nyi Rosni ngadadak siga anu ngahulang bari jeung neuteub. Malah nyarita lalaunan siga anu inya. Karunya kanyi Emar. Cenah siga nya anu mikirna. Padahal mah ceuk hatena Tah sigana beunang pancingan teh disangut. Ayeuna sigana bisa dicaritakeun ka Marsina. Samaruk meureun aing teh nu dipikahayang ku Den Musna. Padahal aing mah kapan laer-laer bae mah meureun teuing kumaha. Nya bisa keneh baraya kasebatna kapilanceuk ka Kang Musna teh. Tapi ieu mah barang-barang pancingan. Aing lain teu bogoh ka Kang Musna. Tapi kapanan manehna teh mika bogohna ka Marsina. Pirahku aing kuduna tawarkeun bari jeung diri sorangan mah era atuh. Era ku baraya-baraya kitu ge geus laer. Ieu teh kapan teu kahalangan najan manehna ngawin ka aing oge. Ngan taya gunana ari teu bogoheun mah. Maneh ge aing mah rek ngolo rezekina be ka ditu ka dieu. Sangkan
Kang Musna bisa diolok ku Marsina. Aing nu kapalidana bakal beres sigana. Kitu ceuk pikirna. Nusanya nama tetela Nyi Rosni teh dikengkenan ku Den Musna. Sangkan bisa ngolo Nyi Marsinah cenah. Sabab Nyi Marsinah kungsi ku Den Musna ge di deketan di bawah ngobrol. Kan waktu harita bongan Den Musna teges boga pamajikan. Jadi keur Nyi Marsinah teu pati ngalayanan. Keur mah deui parawan asli. Loba ka erana, loba ka teu wanina. Hatur nuhun pamiarsa parantos ngadangukeun ieu carios dina judul Ngalajur Nafsu. Urang tepang deui dina dinten enjing kalayan waktos sareng gelombang anu sami. Hatur nuhun. Terlambang macam perang kujang papasangan.